Alhamdulillah kahirupan sayeuna mah gitu. Duit meureun aya, meureun kahirupan ah lumayan we ku zaman ayeuna we mah. Boga pembantu geus kolot, heueuh da lain titah jadi pecundang ai ka kolot ngan lah da kumaha tuh keun we da ngamaklum ieu meureun ieu. Da. Ka dieu atuh ai dulu eta tas Ju kumaha tong, eh naon? Tong teuing sasapu di dapur mah. Wih beberes di pengker. Oh. Iya. Jandela, jandela anu 136 jandela geus buka-bukakeun. Atos. Heeh, syukur. Melihan mah panto anu 2 meter ke 4 meter. Ah, syukur. Gitu. Syukur betah di sorangan di dia betah. Ngan teh acan sotenan ieu teh acan ngurus embe ieu teh. Oh, eta. Embe teh acan kaparaban ieu kan itu teh. Naon teh? Hujan cuacana nih, hujan bade. Betah di sorangan ayeuna gua gawe di dieu. Ah, saena mah betah. Geus gitu, gitu. Karep teuing bisa rek mingguan gaji mah seg, erek bulanan seug. Mending keneh tahunan, Kang. Kan? Mending keneh tahunan. Mohon pan aya wartosna kepurus suragan mah cenah ke gajian mah geus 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 abis bulan suragan teh. Mohon. Gitu. Abi diarep-arep bulan pan eueuh seepna kan. Mohon eta lah kau. Tanggal datang deui bulan ti wetan segede arit. Tutup Ya. Bulan deui datang deui. Jadi kira gajina urang ti ari geus tutup bulan mah da bulan moal aya tutupna. Panglumpatkeun ka warung sakedeung eung wayahna ya. Naon kan? Han? Urak naon? Naon we atuh aya ududeun, Oh, aya opieun. Bare nyenak, bare hoyong nyesep. Heeh, da jeung dahareun kitu. Oh, abdi ayeuna lumpat ka warung. Lumpat heula ka warung. Mohon. Wayahna. Hujannya, kenapa lumpatnya? Ye, kapan atuh wayahna da dititah? Mohon, mohon atuh. Hampuran eta. Mohon. Wayahna. Mohon. Ah. Heueuh da kadaek nama euy. Si Uda teh deng karunya kolot-kolot gen. Tapi dah heueuh urang keur naon boga pembantu ari kudu urang nu indit mah. Syukur euy. Tos gandeng. Apa ganda? Mana ieu? Hah? Nepi ka warung? Atos. Mana ududeunana? Ih, dah. Jeung kopi jeung dahareun. Dan teh nyarap ududeun abdi mah. Nih, Pan ku agan peperang lumpat tunggu ka warung. Abdi lumpat ka warung, beugi lumpat deui ka dieu. Ji, atuh teu meunang naon? Henteu atuh bade meser atuh kunaon da abdi mah teh di pasien acisna barang. Astagfirullah. Atuh mah barang lumpat. Mohon kitu. Ari maneh sugan aing.